Dinten ayeuna mah hayu urang ameng heula ka Tasik palih kotana, soalna bumi abi mah di Tasik palih lemurna. Anu pertama mah hayu urang meser lisa heula, abi tos teu gaduh lisa acuk. Mani bingung ieu teh bade milihanana teh anu ieu seungit, anu ieu seungit, sadayana we hoyong ieu teh. Setelah berbingung-bingung ria akhirna mah kenging we ieu teh hiji anu dipikahoyong teh. Amis ieu teh teh. Amis neng teu beureum oge kurus mah. Oh. Ieu mah biasa mirang teuing. Mun tos meser lisa mah hayu urang meser buah-buahan heula ayeuna mah, mani kabita ieu teh buah-buahan mani saleger kieu tuh tinggal. Ieu 18 neng. Cobain hiji deui. Bade sayana. Mun sayana. Dua hiji neng. Janten dua hiji. Kami ieu teh Bab. Sok Black Autumn sakilona mah 80 ngagaleuh mah bade saparapat, bade saayana mah. Hoyong saparapat atuh teh. Kaduhung ieu teh bes meser teh mung saparapat heg enak ieu teh mana amis teh bijian deui. Beres meser buah mah hayu ah ayeuna mah urang milarian heula kopi. Hayu ayeuna mah urang ngopi heula ah, ieu ngarah teu rieut ieu abi bade ngopi heula di Kopi Kenangan. Ieu abi pesenna anu kopi kenangan mantan. Alah kenangan mantan. Nya nami menuna teh kopi kenangan mantan gitu tah. Sareng anu Dubai pistachio latte. Naon urang mah ieu teh abi teh meser donat almond. Aya nu sami teu sapertos abi pami teu acan ngopi teh kitu asa kumaha kitu, kedah wae ngopi abi mah bes. Atos ngopi mah ieu teh meni langsung semangat deui, langsung ceria, langsung cenghar pokona mah. Beres ngopi mah hayu urang milarian kanggo tuangeun nya. Ah ieu teh asa lapar kitu hoyong tuang naon nya. Asa hoyong ramen ieu teh abi mah bade ka Magorame Udon we tinggal tuh mani pinuh teh ieu teh.